Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rekaman ini dibuat saat Denijo masih sehat. Untuk wargi-wargi bosna Cangehgar, mohon doanya agar Denijo kembali sehat walafiat. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa sadaya, dina waktos ayeuna mah dongengna teu nganggo carios cabul. Dongeng Sunda di bosna Cangehgar. Naon teh Kang? Bobodoran Sundana Cangehgar. Is. Anu disanggakeun ku alpukahna. Saderek nyeri huntu, naha sok ngegel sapatu, ubaran bae ku batu, takol ku halu, dagor ku palu, puas ya. Obat nyeri huntu palu, jaminan mutu. Space jang iklannya bener. Da kukupingan mah urang teh bakal disupport ku hiji produk udud. Alhamdulillah. Sing saengalna Sumohon. wios da can monetes ge. Ku abdi disebat we nu bade ngadukungna nyaeta Angdoli. Ay, bos hiji produk udud. Alhamdulillah diantos ah. Tah. Nya, juragan. Nu ditatanyakeun teh geuningan. Kokom, saha nu cerik teh? Soan teh nama si Kokom juragan. Kunaon deui atuh Kom? Ayana astagfirullahaladzim. Ti mana Kokom maya kieu kakara balik? Jam 7 isuk-isuk. Abdi mah lampi juragan. Nampin. Abdi mah sami bodoh juragan. Heeh, jelema ge nyarahun maneh mah bodoh Kom. Kudu jelas heula datang-datang ceurik Di kunaon. mana ari Kokom? Apa cek ibu teh ti dieu ulah poho. Naik angkot naon? Jalurna make Husein. Ah. Arah ke Gunung Batu. Bener. Ti Gunung Batu ganti make nu arah Cimahi. Warang ka mana tadi teh ku juragan teh atuh? Tah, ibu teh kakara rek ngomong. Oh, teh acan diwatosan. Kokom Kamana teh acan diwatosan. kaburu ini. Astagfirullahaladzim ya heuh karunya si Koko. Terus kamana wae kamu teh Kom? Abdi mah sami bodoh juragan lampi. Tapi nanti ke sore juragan. Kita Uyuhan. jelas Ti mana dia teh? Abdi mendugi ke sore yang Allahu Akbar Cimahi ka sore ya. Uyuhan teh kempes bujur maneh Kom. Urang hitung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 jam bisa nepi ka Jogja maneh Kom. naik naon wae eta teh? Aing Wawa dina naon kan dina angkot. heula na angkot kamu kumaha Kom? Teh dina naon kan? Abdi juragan sampai bodoh Heeh, geus bodoh mah geus teu kudu diakuin wae. Abdi teh naik angkot juragan, abdi teh kabobohan. Terus Ayo gugah abdi teh di Jalak Harupat juragan. Di Jalak Harupat. nah imane Kom rek naon rek ngadukung Persib ka Jalak Harupat. Abdi teh culang cileng teh asa saha juragan. Nya heueuh. Dia teh keur main atuh derek ka Jalak Harupat sama. Uyuhan we nu ngaroga hala maneh Kom. Eta teh naik mobil soreang. Sana juragan abdi teh naik mobil simpatik juragan. Jauh bisa nulin. Tolol maneh mah Kom. Terus apal ibu rek nitah naon? Suruh juragan oge samemeh ibu beres ngomong naon teh sok lakukeun. Samemeh ibu nitah bersih, abdi teh terus kedayang bersih sama teh. Oh gitu. Maksudnya Saking ku pinterna maneh Kom. Saking ku hayang ngarti juragan tapi maneh kabelenger. maksud ibu teh kieu Kokom. Lamun samemeh ibu nitah di imah, lamun ibu nitah beberes, geus beberes ti heula. Ah, eta mah hideng, leres. eta hideng ngaranna. Leres juragan. teh. Samemeh nitah sasapu, geus sasapu ti heula. Leres. Imah satuju eta mah juragan.
Maneh oge kok si Imas teh karena kelas 117. Maneh ge sarua. Kan Imas mah atos. Juragan taacan miwarang minuhan bak. Imas mah tosnya atan bak. Si Kokom nu minuhan. Jadi maksud ibu mah hideng. Abdi sami juragan abdi mah di kampung teh kulit abdi mah hideng gitu. Hideng eta mah teh. Capek ngomongnya si Kokom. Ayeun hayang dibelaan. Hideng, ai hideng teh maksudna teh. Rajin. Ngarti sorangan, teu kudu dititah. Tah, Ari ibu kakara nyebutin Kokom gerak ke Cimahi ka ditu kana angkot can beres ibu ngomong der kalah angkot atuh deg lumpat gitu. nya Hayang katingali hideng si Kokom. ibu teh kan julang cileun ka mana si Kokom ieu Laras, teh juragan laras. tapi juragan abdi bejalmi bodoh juragan. Allahu Akbar. Nih hayang ngerti gaeng ke si Kokom. Ya, jelema mah Kom. Jangan kayak kamu Kom. Semua orang juga pasti tahu kalau lu tuh bodoh Kom. Tapi lu jangan terus-terusan diekspos dong. Nya bari lagi ti eueuh jelema lahir ujug-ujug pinter. Dangukeun juragan. Naon oge ku diajar. Baheula oge cenah juragan teh keur kelas 3 SD beureum kabeh rapotna. Eta mah gara-gara pun bapak rek nyieun tinta kanggo pemilihan umum. Bahe gitu. Kanggo nyolok teh geuning anu. Colokkeun cingir. Nah, lain ku tinta beureum. Nya pan hari tama can aya malihan mah eta ge lain ku tinta. Kunaon juragan? Tina Kaliandra digesek-gesek. Kaliandra digesek-gesek. Kokom. Imas suka malu kadang-kadang juragan punya teman kayak Kokom. Nah. Gaya. Nah kumaha Suka bingung gitu loh. Diajak jalan ke pasar, dia kagak ngerti apa-apa. Dia ajak ke mall, bawaannya pengen ke toilet. bejaan ari kitu teh. Gimana ngasih tahunya Kokom. juragan? Kamana si Kokom? Tuh kan, nges big si Kokom mah. Rek kamana tuh si Kokom? Juragan abdi mah nempi jadi bodoh juragan. Ya nggak mau walan aing nggak si Kokom? Istri kamana dia tuh Kokom maneh teh? Kursus juragan semangat abdi pinter. Kursus naon maneh Kom? Kursus naon? Kursus montir. Kursus montir. Otak lu tuh yang harus dimontir. Saya aya wae si Kokom. Buru atuh siapkeun eta. Ayo we ngacapruk kayak lagu can disiapkeun. Geus pugu si Kokom anu Ini jadi teu konsen gara-gara si Kokom gitu. aya jangan nu kitu nya juragan. Sebodoh-bodohnya Imas. Enggak akan kayak gitu loh juragan. Astagfirullah tinggal ya kokolebatan. Naon? Itu Dasar Imas oge tabuh tilu pareum. Tos poe kieu mah upami Senin kan mulai opening pareum. Nya. Upami Salasa tabuh tilu. Aduh ibu teh rada serak gitu kirang iya Kirang naon juragan? kirang doping. Aduh. Hayang kenging siga Cep Raffi. Doping segala. Itu ibu mah ku daun babadotan. Alah maot juragan. Badotan mah bau atuh. Kokom. Heh. Astagfirullah, tinggal cicing di sisi jalan. Alah eta si Mamang tinggal Imas di kosmo deui cenah. Cep Roni ka mana wae? Roni mana? Si Urban. Oh, Roni Urban. Di mana? Terus Cep. Ker di mana? Tuh di mana? Ayeuna mah ngabring deui ka kosmo. Hayu ngempar negra pindah ka dieu. Aduh Gusti si Roni. Lain cenah rek umroh. Geus rek ini geus kamari mah ningali teh. Si tama ada banci status. Mending bareng jeung urang Ron. Engke lamun geus lunas hutang. Desember. Bisa tuh umroh Desember. Iya bisa. Namun datangnya dina waktu geus bulan Ramadan mah teh bisa. Oh kudu saencan. Sasi atas bulan Ramadan sareng sate acan. Oh setiasa atuh kan Ramadan Agustus. Dina Ramadan mah tiasa. Ya Agustus lebaran oge kan. Kira-kira nama apa kan entah can dibuka. Oh. Januari. Yang di sini bagus. Habis ini kita ketemu dengan Yomar teh. Kokom. Astaga, ini si Kokom naik gratis karena
Allahu Akbar kom. Naik kana angkot tapi dina luhureun. Palawur juragan ku si Kokom. Astagfirullah. Kamu beraksi Macem-macem beraksi nanti saya tahu. Aduh. Kom. Awung. Awung. Ma, Jiwa. ma manok. Awung. Tekadengan berenang. Putri noong. Ini. Awung. Manok, ma. Telepon Putri noong. Tekadengan dasar kolot. Kadang nanti awung telepon Putri noong. Ayong jiwa abdi mah juragan. Awung. Ma, hei. Dek kadenge kumaha tinggal Imas. Allahu Akbar. Mama ke headset. headphone. Gusti. Aduh make headphone. Ya Allah. Aduh, nih logona tinggal itu. Ma, buka etana buka. Eta headphone logona tinggali. Naon cenah eta? Anu apel kagege sabelah. Kentop gitu. Awung, baby. Gusti. Mak, kudu ditoel asuh Oh, guys. yang atuh juragan. Hei, ma. Neng, bade awung. Tadi gorowokan. Si mana si Yogi teh betul. Kadieu. Mak, Oh, cenah dia juragan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mak. Imas teh tadi gorowokan ka emak. Awung, Neng. Hoyong jiwa Imas mah. Bade awung. Jiwa. Kumaha, Neng? Jiwa. Oh, awung. Gusti. Handphone buka. Buka mah eta handphone buka. Kumaha telepon. Telepon. Handphone mah handphone buka eta. Bade telepon bade awung, soalnya bade awung tadi Neng. Sah. Ini hayang nines pun ekut tuh. Mak, hoyong jiwa. Nya gitu. Oh iya tah si eta. Kakinten teh. Aya tah si gendut. Jiwa walak. Gue beki duit siapa lolak. Gede teh. Ma jiwa sabaraha tong gede teuing bati. tinggal isuk aing pasti teu nana tangan kwitansi kosong. Nya gitu. Urang mah ke mung menatang kwitansi kosong. Da aing teu nana tangan. Gusti aya kene nu karitu nya. Neng bade awung ieu kalakasan serian. Malucu ya. Lain malucu. Tadi emak eta handphone buka. Astagfirullahaladzim Gusti. Ma Aya awung Neng, aya jiwel Putri Noong. hayang jiwa Imas mah. Tayeun Nagasari Neng. Tadi waro ieu jelema. Dek didenge kumaha make handphone eta Mun hujan gelar-gelar diantep ke. sina kabentar. Sia, mana-mana deleka. Atau make handphone gitu mah. Sina ngaliwat ieu jalan kereta api. Kadangu. Nyawa ayeuna berita. Ma jiwa sabaraha ma. Oh, iya Neng memang laguna jiwa laga kami. Aduh. Jiwa raga lain jiwa mah. Capek. Ma ka mana wae neme katinggal deui. Kumaha Neng? Neme katinggal deui ka mana wae ma. Putri Noong 800 Neng. Kagok 1000 itu. Duh Gusti aing. Kieu-kieu teuing mah. Kan bae. Cokot teh nyawa batur. Daripada keheut. Kumaha Neng? Henteu itu cuaca goreng. Teu icalan cuan ki mam. Cuaca sejuring. Teu icalan cuan. Kesel. Cuaca mah Cuaca cuan mah. ki. Nuju awon enak teh cuaca. Cuanki. Jauh-jauh di cuaca. Ma teh ngajai teh ngangge handphone Neng. Kunaon? Kumaha?
Di mana, Mak? Gusti Allah. Pamasihan pun incu. Oh, di mana? Kumaha? Biasa acara batu. Nya sih, Mak. Kumaha di pasian kusaha eta teh headphone teh. Pun incu naik pernah ka dieu saurna teh. Oh. Selfie namina teh. Paingan atuh incu nage si selfie. Mama resep boga incu juga selfie teh. Nah, kumaha, Mak? Teu gede-gede, kumaha teh dianggap bonsai. Bonsai teh gede-gede. Dipikanya Emaknya apisan kan yang selfie. apisan mama ka incu mat. Iya, Mak, kulantaran masak saking kunyaahna budak tuh jadi tuh aya naonnya naonnya geuningan kuat ka ditato-tato sagala. Mak, Mak kunaon ngawulang. Kumaha neng? neng selfie Kumaha? dipikanya teuing jadi budak teh naon lah ngaranna teh kitu teh nya. Jeung ditatato gitu. Mohon neng ngahajak kumaha teh meh teu leungit. Meh teu leungit. Ditandaan ku Mak. Di tatoan da teh ku bapana neng. Oh, anu wilujeng sumping teh. Mohon namihan aya nama. Aduh, pelobah naon Mak? Bapana teh damel. Nuhun. Janten security. Nuhun. Soalnya teh supados memperlihatkan kanyaahna ka perusahaan. Nuhun. Ditato selfie teh dina leungeun katuhu. Naon tatona Mak? Toko Mas Jaya. Bapakna security toko Mas Jaya. Kacida sata selfie Gusti Allah. Kamun bapana gawe di apotek kumaha? Kayak di gambaran biasa teh gelas nu aya oraya. Gelas nu aya oraya. Lain eta budak bet jadi medianya. Bakatku hayang memperlihatkan dedikasi ke perusahaan Luar meureunna. biasa eta budak. Nya ieu bapana teh ka dieu nyai ku bapa ditato tulisan si leungeunna teh Toko Mas Jaya. Kalau ini. Makaning budak gadis atuh teh teuing gadis keneh ting henteu da teh apa. Mak nok pikaseurieun ceuk selfie. Alhamdulillah neng ayeuna mak teh icalan awung. Teh ngobrol, satu ngobrol jeung emak. Mak waduh. Teu naros. Si mah. Kapungkur mama teh merasakan mah hidup mah terlantar, tersesat mah teh. Aduh. Salami mah janten terapis. Aduh, Mah teh kunaon? melayani laki-laki hidung belang. Nu nanya, mah jeung teh kudu curhat. Kudu curhat oge. Lain Mak pernah teh Ci. Ieu mah hayang terang. Mak kapungkur nuju janten terapis pernah teu menemukan seseorang yang Aya neng. cing kumaha. Aya jelema awakna badag jiga Max Muklis. Ari etanana jiga jiwel. Letik. Jiga jiwel. Letik teh hideung. Jiwa ka hideung. Lanjut. Masa teh ya Allah Gusti Dua Suci. Letik hidung jeung lanyet. Hari Nah, kan bisa nyaho ka jero-jerona. padu pami nuju mijet teh mah teh sok sagala dibuka nih. Da kagok upami kahalangan mah. Aduh, ieu mah jadi asa ngabayangkeun. Si Mas Muklis teh awakna teh badag atuh. Kepencet. Preman lemang atuh. Iya. Awak badag. Mun Imas ditangkep ku Mas Muklis, Nya. cigana teh da bengek langsung. Mas nangkep Mas Muklis asa nangkep caringan. Caringin anu dipapas luhurna. Gadingan saukur 1,5 meter. Masalah nu kitu, mah makan nu kitu wae. Nu aneh mah, nu aheng gitu. Kumaha neng? Nu aheng, nu aneh pisan misalna. Siapa? Lain. Siapa? Ngetok. Nah, tuh handphone buka ngobrol teh mah. Ih,
kantos neng. Kumaha? Waktu janten terapis. Apa? Mate janten apanya? Jangan beres. Pula waktu ditanya set. Janten mate kantos kenging tamu. Nya. Dak mate termasuk anu kelas gold mate. Aduh, Anu gold 750.000 nih. mak teh. Mohon Eta teh miji tunggul mah. tilu sasiheun. Sabar alila. Pencet ana 7 sasiheun. Kacipta leungeun geus ngaplek mak. Geus tulang lunak. Mate kantos kenging neng. Aparat. Neme witi Aceh anjeun teh. Teras Cara rangkeul. nya. Ka mah hoyong dipijat. Terus mah. Senjata teh neng panjang. Aduh. Ngangge laras panjang geuning anu F. Eta geuning anu M16 teh nih. Nya. Dipencet tengah deredet. Dipencet tengah dereden. Hayang mah didereden. Imas aya di dereden ku aparat. Mama dugi ka pas pencet teh. Jeung sumpah sama ngabayangkeun Imas. Ngageter. Mantas Kemana meni teuing? Resep aya si manak teh. Bade awuk moal teh. Moal gitu jadi. Meni PHP ka mate. Naon mah PHP teh? Pemberi harapan pilu. Harapan pilu. Mangga teh tapi pokoknya awuk sareng eta. Jiwal. Sabaraha neng? 40.000 nya cukup. Omseur teh. Ya teh asa pesen seblak nih can datang. Saha? Abdi Kasaha? kacep eeng. Ditabuh hiji pesan seblak. Sok mung dibayar. Lain tadi keur hayang pisan seblak.